babari jasa wiridan teh hayang nyieun duit babari asal dicekel we daun bacaan ku urang tiupkeun jadi duit ngan lamun digunakeun kos kitu istidraj sia disiksa ku Gusti Allah tama digunakeunana ketika model kieu di dieu ka Surabaya barang datang ka Surabaya leungit duit urang dek balik ka dieu mendesak eta ge mentah heula coba ka polisi mentah heula ka polisi urang pagi Pak pagi ada apa ini saya mau pulang kemana ke Tangerang terus mau apa ini saya nggak punya ongkos gua juga belum punya lu mentah sama gua cek polisi sial tak polisi belum padahal mah aya jatah jang paranti jelema nu kasasar kurang eta aya jatah di negara tate dibere ya ke polisi teh ye hese kesulitan gunakeun ilmu eta nyokot urang daun tak baca bismillahirrahmanirrahim walau anna qur'anan suyirat bihil jibal au kut moal dianggeuskeun ku aing babacana ieu sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dek dibaca ku sia kajian kuku mah ge ditiru engkena ieu sia mangan hayang sugi blon pan sia mah nyegik ngaranna tama tuh nah buka kurang blak saukuran ti dieu ka Tangerang bae leuwih teu meunang mentana ka Gusti mun kareta sabaraha duit mun mobil sabaraha duit mun naik pesawat sabaraha duit eta pesawat tak eta teh saukuran sakitu bae leuwih bae batal babari tah mah kos kitu mah cekel set tiup jadi duit ya gak atuh si harayangnya wah Ki Hairun baheula nyokot doang kos gitu tiup jadi duit naik kareta ka dieu tak gitu sakali deui barang naik kareta sakali deui di Surabaya dekat dieu Ki Ahmad teh nyokot deui daun ditiup daun deui pan teu jadi cek eta teh ieu nya ge sarua aya magolna magol itu dipijeun bae ku nya geus lah kumaha engke bae ngan teu kadeuleuan ku masinis teu kadeuleuan batur mah ditanya ka artis teh mah kieu bae teu kadeuleuan jadi tambah dua macam ima jadi duit wah ima teu kadeuleu maning mana tah asana maning teu kadeuleu bisa maling batur emang siapa pikiran kitu wae jeung nu mah teu dibere ku Gusti Allah jadi duit hayang loba teu kadeuleu deuk maling beres jasa wah bener lah mah teu dibere-bere Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadi dina ayat ieu patali jeung ayat anu kamari kamari Kangjeng Nabi teh ditangtangan ku kafir-kafir Mekah mun nya Muhammad pangeran rek ngancam turunkeun coba ancaman dek batu tah dek angin tah dek gempa yo gerak ulah ngan sakadar ngomong doang buru Muhammad pohara cek Kangjeng Nabi atuh aya urusan kos kitu mah lain urusanku latama urusan Gusti Allah anu gaduhna sim kuring masa kadar nyampaikeun heuh cek eta kafir teh ulah sok loba omong sia turunkeun mumpung aing hirup kena yang ngarasakeun siksa sia eta ngomong sebebeakan jasa perih peur Kangjeng Nabi teh dakwah teh samarukan kumaha anu dakwah ku ari mah kabari ku Fortuner sakitu dakwahnya kebeli Innova dakwah teh sesemperan we teh cenah Kangjeng Nabi mah peurih dicaci dimaki diciduhan tah ku urang kadenge ku ari cacian jeung makian ka Kangjeng Nabi madlah ulah sok sacablakna sungut sia ngomong segala siksa segala naon cenah lamun teu percaya ka pangeran jeung ka sia bakal disiksa turunkeun mah aing mumpung aya keneh ayo ulah dingkengke turunkeun cek Kangjeng Nabi teh urusanna urusan Gusti kula mah tuh sakadar nyampaikeun doang eueuh nu nyaho segala rupa nu maha uninga mah Gusti Allah wallahu a'lamu bizzalimin kamari Allah nu maha uninga kuring mah ieu teh penyambung lidah alat Gusti kuring mah kita nyampaikeun bae adapun nang tangan diserahkeun deui ka Gusti Masya Allah takos itu lalak numentek cek Gusti Allah mah bejakeun wa indahu mafatihul ghaib
wa indahu ti Gusti Allah segala rupa ge mafatihul gaib ari pirang-pirang kunci gaib. Mapatih teh bisa jamatina miftahun, lamun jamatina miftahun maka pan alat paranti muka kunci, berarti lamun jamatina maftahun ieu adalah tempat nu dikunci. Lamun deuleu dina tafsiranana da ditafsiran mapatih teh ku khazainuhu tah eta khazain mah kapan gudang ai gudang mah berarti tempat nu dikunci maftah berarti geus mapatih teh bisa jamatina miftahun kunci, bisa jamatina maftahun gudang berarti leuh kumaha ge jadi bae ngan berjalan majaz. Lamun kurang keur dijadikeun mafatihul ghaib teh ieu adalah kunci tetep bae eta teh majaz lantaran miftah dijamakeun mapatih miftah dijamakeun jadi mapatih didopatkeun kana ghaib berarti kunci gaib. Jai kunci mah biasana nempelna lain dina nu gaib dina lawang. Kunci mah nempelna teh di gudang di imah, kunci ngadaplok di dinya. Ai gaib mah atupan mah nyaya kunci yang di mana kunci gaib jeung moal aya. Nah berarti mafatihna teh di dieu diidopatkeun kana gaib berarti ieu istadu syali ghairi man walahu majaz akli. Ai kudu nama mafatih mah diidopatkeunana teh ieu kana bangsa anu hisi-hisi ulah kuna kana gaib. Bisa hiji teh berarti majaz akli mata wujida majazun akliun wujidat isyaratun makniyatun berarti isyarah makniyah atuh kos kitu mah geus gaibna ayeuna anu disarupakeun kana gudang atawa disarupakeun kana nu sok dicantelan kunci mausuk aleh subihal gaibil mausuk aleh bijamil kitu bijami kasati sepi pihi Zukiral musabah wa wal gaib wa hudifal musabah beh wa huwal mausuk aleh wa rumiza ilai bisya'in min lawazimi wa mapati wal mapai takhil ala sabili satil makniyah. Oh angel ngaji datang ka dinya mah nunggu sekolah maka burung modar ngaji datang kadinya guys tarima beres bae guys pokokna mah atawa mafatihna di mana mah ilmu atuh lamun kieu mah wa indahu mafatihul gaib di Allah ari pirang-pirang kanyaho nu gaiban ngeunaheun berarti mafatih tina miftahna di mana ilmu kan ngeunaheun ilmu gaib ngaranna ngeunaheun di Allah kayak ilmu gaib berarti atuh majaz. Nah di dia majaz berjalan berarti majaz gitu berjalan di dia dina miftahun mapati asli tahqiqiyah kayak gitu sok dek kumaha ge mangga bae nu penting mah aya rumus-rumusna. Nah atawa mapati nabi mana khazain tina miftahun berarti cek Gusti Allah wa illahu di Gusti Allah mafatihul gaib ai pirang-pirang gudang gaib segala rupa teh aya di Gusti Allah mentak ka dieuna teh khazain awi turukul musilah ila ilmihi ilmu majaz teh kos kitu teh ngaranna. Nah handek kumaha mangga bae jadi berarti bejakeun Muhammad ka para kafirin jeung musyrikin ka para kaum khususna ayeuna bejakeun datang ka engke kabeh urang kuari nyaho ye melalui ngaji kuari jadi nyaho bejakeun Muhammad bahwa di Gusti Allah mah kunci gaib. Artinya kunci gaib teh lamun urang neuleuh imah hayangnya ho jerona awangna dikunci kudu boga kuncina buka trek asup ka jero ka deuleur sih ieu gudang ya dikunci hayang nyaho aya naonan jerona satungtung can dibuka kuncina lawangna melalui kunci moal kanyahoan aya naon di jerona bukakeun ku urang trek asup ka jero wow jalimbah beusi ieu mah tonan ieu mah ieu kanyahoan ku urang kanyahoan ku urang. Nah nu boga kunci gaib yakni untuk mengarahkan ilmu jadi berarti ilmu gaib Allah berarti nu nyaho kana masalah gaib nu maha gaib urang mah teu nyaho jam kada berikutna urang bakal kumaha teh nyaho gaib tah mah isukan bakal kumaha teh nyaho gaib tah mah minggu hareup bakal kumaha teh nyaho gaib tah mah bulan hareup bakal kumaha teh nyaho gaib tah mah taun hareup bakal kumaha teh nyaho gaib tah mah urusan nu gaib eueuh nu nyaho iwatin nu maha gaib indahu mafatihul gaib. Lamun Kangjeng Nabi ditangtangan bejakeun nu maha gaib nu nyaho kanu gaib kitu bejakeun ku Kangjeng Nabi ulah sok nyanyahoanan nu mentak lamun aya jelema datang ka dukun sok norah-norah ieu bakalna anu nah maca 2 kalimat syahadat deui naon sababna lantaran nu nyaho kana gaib nu maha gaib lamun nyanyahoanan make utang hitung anak caraka data sawala anakna cilaka bapana kabawa-bawa iya ilmu gaib loon teh kos kitu
40 poe teu ditarima urang salatna datang ka dukun teh maksudna tatanya ai datang ka dinya silaturahmi mah masalah dulur dukun urang datang lantaran hajat teu masalah nya ongkos ka kelenteng urang hayang neuleuh bangunan kelenteng kos kumaha atuh datang ka dia masalah ka gereja hayang neuleuh bangunan gereja jerona ka jero bila perlu masalah ulah sote datang ke jero ieu endek nuturkeun tuh sing hade tak ieu geus sarua tah datang ka dukun dek nanya problem ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah kos gitu. Lah seuris ya kos nyaho pan sia sok ka dukun teh. Kan yang serikeun ge nyaho burung. Eta kieu cenah nyaho aing mah cak siapan. Da kos gitu. Ayeuna ieu pugu kula ieu ngawarung. Ayo jakir tahun-tahun kamari mah rame tawar sareng kuari nu geus datang ge haju balik deui teu jadi ju liwat-liwat bae kukula ditanya-tanya cenah warung kula teu kadeuleu poek atuh lampuan ku sia engko can tapi teu kadeuleu bae oh saha sia ngaran Jupri dihitung anak caraka data sawal Jupri oh itu kan ini masih aya ngawarung kan aya ada dulur kene kan bener belah hareup aya di kan bener aya memeh eta masih maju kan bener maju lamun eta tangkal Ambon tuar lamun eta tangkal buah tuar nah kulantaran eta jelema tuar wae bener akur gali gak di hari penima siap aya ke bungkusan gali ke bawah ka dia eta aya anak-anakan jadinya dipocongkeun gali bawa ka dia dari bener aya beuki yakin bae Pak oh bener ieu bangsatna cek ieu nu kos kieu oh sia geus kebal ieu mah pebulanan ieu mah kos kieu mah ieu mah kieu kumaha sia bae dek diserahkeun maksudna atuh dek dibalikeun deui amu ieu salah dek ditanggung bae ku sia teh naon ngan lamun dek dibalikeun atuh biayana kudu meuli sagala naon karang-karang apel jurig jeruk jurig lilin jurig aya duit jurig segala macam-macam jurig kabeh bae aya nu ngadarna mah kula tolol ka dukun ieu pibakalunana ieu bakalna merambat ieu mun sabulan deui gaib tah ngaranna teh sabulan deui bakalna anu tambah sabulan deui bakal anu boh geus pugu muriang mah oh bener anak kula nu leutik ceurik bae asal hayang nyusu ceurik eta tolol dukun yang nu datang ka dukun bloon kabeh kabejakeun ceurik anak hayang nyusu wae dukun bloon nya bloon eta kos kitu situ ieu hese kana sare bener ulah ge lamun keur ngopi teu hes oh mantap ge dukun blokon nya blon saha nu keur ngopi hes atuh acak-acakan bisa deh esa teh beres kabeh eta bulan lareup tahun lareup kos ka eta nyaritakeun kos kitu salat 40 poe 40 penting teu ditarima ieu dalilna wa indahu mafatihul gaib di Gusti Allah kunci gaib mah ilmu gaib mah urang mah manusia nu lemah urang mah digilir gular-gilirna ku Gusti Allah kicep nang Gusti Allah segala rupa nang Gusti Allah aju nyanyahoanan isuk minggu hareup bulan hareup tahun hareup wah ieu mah ilmu jurig teh nu kos kitu urang jelema biasa datang ka nu boga ilmu jurig jadi sarbeungkeut jeung jurig teh oh eta wa indahu mafatihul gaib sing aya kiai nu dibere ku Gusti Allah kaleuwihan tamah dibere kaleuwihan ku Gusti Allah nyana ge henteu sadar ieu dibukakeun hijab plak sakumaha mukjizat dibikeun ka Kangjeng Nabi karomah dibikeun ka para wali maunah dibikeun ka para ulama nyana ge kaget sabenerna mah ketika dibere hijab kaget nyana ge kaget nu mantak teu bisa karomah ditarungkeun cara ilmu debus teu bisa debus mah bisa ditarungkeun debus mah karomah mah teu bisa engke bae di mana dibutuhkeun Allah mere karomah teh
mantap kayak wiridan babari jasa wiridan teh hayang nyieun duit babari asal dicekel we daun bacaan ku urang tiupkeun jadi duit ngan lamun digunakeun kos kitu istidraj sia disiksa ku Gusti Allah tama digunakeunana ketika model kieu di dieu ka Surabaya barang datang ka Surabaya leungit duit urang dek balik ka dieu mendesak eta ge mentah heula coba ka polisi mentah heula ka polisi urang pagi Pak pagi ada apa ini saya mau pulang kemana ke Tangerang terus mau apa ini saya nggak punya ongkos gua juga belum punya lu mentah sama gua cek polisi sial dah polisi belum padahal mah aya jatah jangan parati jelema nu kasasat kurang eta aya jatah di negara tak teh dibere ya ke polisi teh ye saya kesulitan gunakeun ilmu eta nyokot urang daun baca bismillahirrahmanirrahim walau anna qur'anan suyirat bihil jibal aku teh mau dianggeuskeun ku aing babacana ieu dek dibaca ku sia kajian ku kumaha ge ditiru engkena ieu sia mah ngan hayang sugi blon pan sia mah nyegik ngaranna tah mah tuh nah buka ku urang bak saukuran ti dieu ka Tangerang bae leuwih teu meunang mentana ka Gusti mun kareta sabaraha duit mun mobil sabaraha duit mun naik pesawat sabaraha duit eta pesawat tak eta teh saukuran sakitu teh leuwih we batal babari tah mah kos kitu mah cekel set tiup jadi duit ya mah atuh si harayangnya wah Ki Hairun baheula nyokot doang kos kitu tiup jadi duit naik kareta ka dieu tak gitu. Sakali deui barang naik kareta sakali deui di Surabaya dekat dieu Ki Ahmad teh nyokot deui daun ditiup daun deui pan teu jadi cek eta teh ieu nya ge sarua aya magolna magol itu dipicen bae ku cenah geus lah kumaha engke bae ngan teu kadeuleuan ku masinis teu kadeuleuan batur mah ditanya karcis cenah mah kieu bae teu kadeuleuh jadi tambah dua macam ima jadi duit wah ima teu kadeuleuh maning mana tah asana maning teu kadeuleuh bisa maling batur emang siapa pikiran kitu aja jeung nu teu dibayar ge ku Gusti Allah jadi duit hayang loba teu kadeuleuh deuk maling beres jasa wah bener lah teu dibere-bere nailah wa indahu mafatihul gaib nu boga kunci gaib mah nu maha gaib Allah subhanahu wa ta'ala manusia eueuh nu nyaho kana urusan gaib-gaib eueuh nu nyaho aya kuari tah universitas teh aya anu boga gelar naon gelar naon lain master sok aya urang aya nikahkeun teh SAG eta SAG sarua sarjana alam gaib eta si ajak nu SAG teh nah iyalah eueuh anu nyaho la ya'lamuha illa hu eueuh nu nyaho kana urusan ilmu gaib kana gudang-gudang kagaiban eueuh nu nyaho kana kunci-kunci gaib eueuh nu nyaho illa hu kecuali Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nu maha gaib deui Gusti Allah mentak doa saja urang nyerahkeun ka Gusti Allah ibadah teh anu ditinggalin nama mimiti ku syariat teh syarat jeung rukunna urang salat syarat jeung rukun ditinggali melalui kacamata syariat Allahu akbar make kacamata syariat hiji ngangkat leungeunna luruskeun hadwaman kibe ka dieu tek atawa datangkeun kana ka dieu tah ka tungtung ceuli Allah terserah deuk kumaha bae akur bae eta kacamata syariat bar delekeun mata urang ka tempat sujud sing ajeg urang nangtungna ketika ruku sing lempeng mun ditendenan papan eta teh ulah aya berat ka luhur ka handap ka hareup ka tukang lempeng kacamata syariat terus sami Allahu liman hamidah tumakninah nu rapih terus sujud rukun sujud nu 7 teh kudu napak tarang koduana 2 dampaleun nomor katilu 2 dengkul nomor katiluna ramo minimal nempel 2 jempol rukun sujud make kacamata agama rapih jasa dus diu tahiyat itiros terus sampai selesai kacamata syariat rapih jasa aman kurang ku adab make amamah make udeng-udeng set ka dieu
make udang-udang make buntut dek dikakencakeun mangga dek dikatukangkeun mangga dek dikakatuhukeun mangga dek dikadiekeun kitu na salah ulah masih dikeun buntut kos kitu pek dek kumaha ge nya make irtida tambahan ka dieu lamun tawaf ittiba ngaranna lamun salat irtida sunah ka dieu udang-udang make kemudian irtida na make tambahan hiji deui nurutan ahli sufi tiungkeun hareudang adab-adaban rapi guys Allahu Akbar rapi jasa dideuleu ku kacamata syariat merapi ngan ukuran kos kitu mah kiai nu ngaji bisa ustad nu ngaji bisa santri nu ngaji bisa pagawe nu ngaji bisa ti mimiti gubernur bupati bisa ka polisi kos kitu mah bisa RT ge bisa pamalingan ge bisa salat mun sakadar sakitu bisa hayang make jubah aya tokona hayang make sorban aya tokona teu kudu di Tangerang di mingguan ge ngahutang bisa aya tah mah hayang kos kikituan mah rapih jasa jana ngaji deuleu kurang make kacamata toriko batin dideuleu kurang coba kadeuleu ieu lantaran nuria bakal kadeuleu ku nuria deui melayari pur ria ilal murai moal nyaho kana ria kecuali nu sok ria urang nyaho katatang jelema tah ieu jelema ria pan sia nyaho aing baheula kos kitu teh ria teh aing teh ieu teh jelema mabok ke kajeng mana aing keur ieu mabok kos kitu eta jelema ku tetang-tetang di hareupeun pabrik nggak jago nah eta jajawaran kajeng kok nyaho aing baheula keudek gelut teh eta masih neukeun epa eta nyaho tah geus nuria nu sok ria ka nuria nyahoeun nah nu ikhlas ge nu sok ikhlas kan ikhlas bakal nyahoeun jasa ketika sholat Allahu Akbar dilirik kurang geus bisa ikhlas lah budak kula baheula kula ieu mah ieu keur carita ieu keur zaman almarhum aya keneh eta kurang ngobrol jeung abah si itu tuh nu di belah juru ikhlas sholatna kula ngawuleng kok nyahoeun ka ikhlas henteu kula teu ngajawab geus bae terus balik tarawih teh bareng ka dieu meunang beureun 3 poe ngomong deui si eta mah teh cenah tah tarawihna bagus ikhlas iku mah nyahoeun ikhlas lah ya hese urang ditatanya beusi dicarekan Pak ngan dina HTP pan abah nyahoeun kanu ikhlas teu kaharti ah geus teu kaharti geus teu kaharti geus rada kebal kabelah dia geus aya geus puluhan tah ngomong deui bae lain nu eta nutudukeun tuh nu eta tah si eta teh ikhlas tah bagus asa salat tah ikhlas beuki puyang bae nyahoeun kanu ikhlas pan hese nyahoeun kanu ikhlas bae eta mah urusan batin geus bae teu nanyakeun datang ka kadieuna ge teu nanyakeun bae ngan barang deuk bae dibaca kurang di kitab oh atuh aya tanda-tanda nu pernah kunyana dilakonan teh eta ku almarhum aya di itu aing ge kos kitu teh ikhlas aing ge kos kitu teh husu nyaho kanu husu jeung kanu henteu teh lantaran geus pernah ngarasakeun husu kos kitu aing pernah husu tah itu ge aya sifat-sifat anu persamaan aing teh kos kitu husu itu ge husu jelema suserian sorangan bae nyaho urang kurang mabok kepayang nih budak emang kurang aing ge paheula kos kitu tuh nyaho ya terus sarua bae jelema susuputan pamalingan ya budak emang kurang aing baheula maling tah kos kitu moal nyaho kanu ria kecuali nu sok ria moal nyaho kanu ujub kecuali nu sok ujub moal nyaho kanu ikhlas kecuali nu sok ikhlas moal nyaho kanu khusuk kecuali nu khusuk nu mantak layaripul wali ilang wali moal anu nyaho ka wali kecuali wali deui nyaho kajen lirikanana oh wali naon aya tanda-tanda persamaan diri aing kos kitu teh diangkat jadi wali itu ge aya aing teh baheula salat ngeunaheun jasa kos kitu tingkah aing salat khusyuk aya di isi itu khusyuk teh budak henteu bisa dibuat-buat kajen teh urang dirapi-rapi Allah oke mau diperem-perem terus gerakanana tetep bae dilirik lalagaan keneh tamat kanyahoan bae kanyahoan tina diuk ge kanyahoan tina diuk kanyahoan nu mantak Gus Dur teh diuk lain sambarangan kanyahoan ku ahli khusyuk kanyahoan diukna lain sambarangan ongkos jelema boga besi atuh diukna ge teu meunang bae ieu rapet ieu nu katuhu teh kudu nganggang bae kunaon itu abeh babar nyepak cek jangan kanyahoan bae cenah mah lamun sila-sila rapet embung digideg bae kitu kunaon ieu kahalangan ieu emang ti guruna jadi kudu keluar bae suku kudu hareup teh jangan nyepak sia ieu geus kanyahoan geus gitu bae mantak kayak lamun keur ngariung kayak nu kieu bae pantas embungin nya nama ka anda asa boga musuh bae pan boga pencama tolol
Eta jadi tanda-tanda kos kitu teh kanyahoan. Nah, iyalah urusan lu kos kitu teh dibere ku Gusti Allah tanda-tandana. Eueuh nu nyaho urusan gaib kecuali nu maha gaib. Hanya aya jelema anu dibere mukjizat nabi nyahoon tah boro-boro isuk boro-boro minggu hareup boro-boro bulan hareup. Geh lamun ku Gusti keur dibere cacak-cacak akhirat Kangjeng Nabi mah nyahoon jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat Kangjeng Nabi nyahoon jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat teh sakitu atuh dibere nyaho ieu ku Gusti Allah. Ketika Isra Kangjeng Nabi ditinggalikeun tingkah-tingkah manusia anu disiksa teh anu buukna, anu letahna, anu beuteungna dayut, anu bobogaana gede dan lain sebagainya. Eta teh dibejakeun gaib cuman ditinggalikeun ka Kangjeng Nabi jang caritakeun ka umatna urang nyaho nu gaib ti Gusti Allah nu maha gaib melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya deui waliullah geh lamun keur dibere dibukakeun hijab trek nya nage kaget tercengang itu keneh wah man ulama keur dibere maunah ku Gusti Allah tak kaget nya nage. Nah iyalah eueuh nu nyaho kan nu gaib kecuali nu maha gaib la ya'lamuha illahu sabaraha tata mafatihul ghaib wa hiyal khamsa allati fi qoulihi ta'ala engke dihareup innallaha indahu ilmus sa'ah ke bakal dibahas kama rahul Bukhari sakumaha dina kitab Bukhari ti Kangjeng Nabi mafatihul ghaib khamsun la ya'lamuha illallah ilmu gaib aya 5 nu moal aya nu nyahoon kanu 5 kecuali Gusti Allah. Hiji la ya'lamu ahadun ma yakunu fi godin illallah moal nyahoon hiji jelema isukan bakal kumaha eueuh nu nyaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Urang teu nyaho isuk buah hirup buah henteu isuk teu nyaho pagawean teh naon nu bakal dipigawe ku urang isukan teu nyaho hanya kebiasaan pajar kebiasaan eta bakal dilakukeun isuk teu sabenerna mah nemen teh hudang begitu hudang teh jelema anu bersyariat mah pagawean naon nu kuaing dilaksanakeun boga rutin naon kantor boga rutin naon pasar boga rutin naon pabrik boga rutin naon ladang ta eta teh syariat ngaranna nu kos kitu mah tah aing deka ladang aing deka itu kantor pabrik syariat malah lamun teh mah jauh ka Gusti Allah poho kanu ngatur syariatna nyaona ka pagawean bae jauh jasa tah jeung Gusti Allah. Tapi lamun ahli marifat malah yang gitu begitu hudang alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur bakal dikumahakeun ti mimiti hudang ku Gusti Allah bakal dikumahakeun kuring teu nya saenggeus da hudang kuring bakal dikumahakeun ieu isuk-isukna apa bakal diberangkatkeun apa bakal henteu bakal sehat bakal henteu bakal hirup bakal henteu tah ahli makrifat bakos kitu begitu hudang teh teu boga rencanana dipasrahkeun ka Gusti Allah nyanggakeun sadaya-daya Gusti abdi hudang teh ieu nyanggakeun ka Gusti teu boga rencana nyanggakeun kumaha Gusti ngatur ai urang mah begitu hudang tak rencana kantor rencana pasar berarti masih keneh syariat tina hudang bae geus kanyahoan ta eta teh kanyahoan ku ahli Allah mah si itu marifat kunaon teu boga rencana nama nyanggakeun ka Gusti Allah si itu bersyariat wajin teuing ibadahna diadu-adukeun tarangna datang ka hideung syariat mah syariat bae kanyahoan langkah-langkahna aya tanda-tanda bersyariat teu bisa henteu kajian gugol moal bisa kacolongan aya deui nu begitu hudang nya teh rencana henteu masrahkeun ka Gusti henteu walah waheuleun lu bari jauh tu Gusti mah bersyariat henteu betorekat henteu ieu mah kos kieu mah kudu dibawa ka grogol. Nah, 5 nomor kahiji teh jaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Nomor kedua wala ya'lamu ahadun ma yakunu fil arham illallah. Eueuh nu nyaho naon nu aya di jara rahim awewe. Bakalna jadi anak apa henteu ketika jadi teh lalaki apa awewe ketika jadi hirup apa henteu. Kemudian ka dituna eueuh nu nyaho tanu di jara rahim kecuali nu mah gaib. Allah Subhanahu wa taala. Nomor katiluna wala ta'lamu nafsun madza taksibu gada eueuh nu nyaho naon nu bakal dipigawe isukan. Nomor kaopatna wala tadri nafsum bi ayyi ardin tamut eueuh nu nyaho di tanah mana urang bakal paeh apakah di kampung urang apa urang keur nyaba ka Lampung apa keur ka Surabaya apa urang keur ka Mekah keur ka Madinah teu nyaho urang teh bakal di tanah mana urang bakal paeh padahal geus diteuleun tandana ku Gusti Allah di bujal urang eta teh ceuk ahli hikmat hukama profesor Islam eta teh di dinya teh aya taneuhan eta mah dipiceunan ge aya deui dipiceunan aya deui tanda eta teh taneuh kuburan urang nah cenah mah dipiceunan bae ulah paeh bae
pae tamang kayak gitu dari ku malaikat aya deui jadi lagu malaikat tuh blok dipiceunan nyokot deui malaikat tendenkeun deui ka dinya kitu bae terus kalimana wala yadri ahadun mata yaji'u bil matar eueuh nu nyaho iraha ieu turun hujan teh nya sakitu guludug geusing jelegerna malam kedua peuting ka tukang wah sana hujan gede ye hujan gede ye subuh-subuh can terang deui kurang geus kasieunnan ngadengkeun guludug teh kilat gede jasa di deuleu keluar pohara amat nyapoeknya kilat wah asana gede jasa hujan subuh kabeurangkeun panas guludug di mana ka mana eta nu tadi nu nyaho kajeun ku kumaha aya urang keur tenang-tenang we ngobrol panas datang reup bebek hujan gede je atuh teh kanyahoan kamari nu nyarang loba jasa hujan bae nu hajat ti kaler ti kidul ti wetan ti kulon wow dukun mamana geus didatangkeun ka dinya supaya ulah hujan sakala hujan bae ku aing lagi hujanan aya jelema nu nahan-nahan datang ka botol di ayun-ayun botol ayun ku sia cak Gusti Allah hujan bae aing mah cenah ieu botol mah geus teu katahan ku halu wah tuh halu teangan ku si halu ayun-ayun ku si halu buat cenah ieu mah sempak ka luhur kentengkeun bila perlu dagangkeun ku sia di luhur kenteng hujan bae cek ku si Allah geus sempak sagala di luhur kenteng wah geus macem-macem teh asal anu hajat mah geus sempak kembali di luhur kenteng Allah jasa Masya Allah tetap hujan bae cek ku si deuk dihujankeun bae nu nyaho ya Allah ya kan la ya'lamu illahu wa ya'lamu ma fil barri jeung Gusti Allah anu maha uningakeun naon nu bakal terjadi di daratan nu bakal terjadi di tegalan nu bakal terjadi di padang pasir nu pada bakal terjadi di gurun aya sabaraha jumlah makhluk nu aya di luhur bumi ti mimiti hewan nu berakal anu berpikiran manusia ngaranna sa Indonesia nu sabaraha jumlahna secara nasional nu berKTP nu teu berKTP na teu kahitung secara sadunia berbagai negara 5 benua Asia benua Amerika benua Afrika benua Eropa benua nah Australia tak ieu teh aya sabaraha kabeh Allah nyahoun aya sabaraha gajah di luhur daratan Allah nyahoun aya sabaraha kuda Allah nyahoun aya sabaraha kitu embe domba kabeh uncal orai kasireup-sireup katu-batu mah Allah nyahoun nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah jadi ada melanana nu eta kurang-kurang yakin ka Gusti Allah ye ayat ieu ye tancepkeun ka jero hate pelakeun bobot di jero hate boro-boro aing kumalandang tatangga aing nyahoeun pamajikan aing nyahoeun tumak nu teu kanyahoeun ku sasa Allah mah nyahoeun sireum nyahoeun Allah mah wa ya'lamu ma fil barri jeung deui di samping nyahoeun Gusti Allah sabaraha anu sehat sabaraha anu gering nyahoeun Gusti Allah sabaraha anu deuk ditambahan aya dipanjangkeun umurna datang ka ajalna deuk sabaraha anu dipaehan Allah nyahoeun jasa sabaraha anu ngalahir poe ieu jeung sabaraha anu kitu paeh nyahoeun wa ya'lamu ma fil barri luhureun daratan luhureun bumi Allah nyahoeun kabeh mentak urang boga kayakinan ieu jadi wali boga kayakinan ieu Allah mah nyahoeun sasa nyahoeun mah isin urang ka Allah isin amatnya aing dikanyahokeun ku Gusti Allah urang keur nonton TV bae hiji aing kanyahoan ku Gusti Allah ieu aing keur nonton TV isin ye picen TV ganti bade isin urang ka Gusti Allah teh kudu loba jalema di kamar ge Allah nyahoeun beuh ieu aing lamun maksiat di jero kamar isin amat ka Gusti Allah nu matak terus adab waliullah mah lain bae di nu loba jalema di jero kamar ge make adab-adaban bae mentak waliullah mah sangkilang deuk mandi bae deuk mandi mun ayat talasna make talas di dieu atau make samping teu kadeuleu ku manusia tapi Allah maneuleun nyaho lamun eueuh diu ulah kena kadeuleuan diu ku rapi dijebur gegera Allah nyahoeun jasa batur teh nyahoeun Allah urang mah lain griwol wih siapa gede ama tuh ya belon udah ngadu nu kos kitu Masya Allah wa ya'lamu ma fil barri Gusti wa ya'lamu ma fil bahr jeung Gusti Allah nyaweun nu aya di jero laut al-qura allati 'alal anhar kampung-kampung anu dikelilingi ku bangawan-bangawan
kampung-kampung pulau-pulau Allah nyahoeun di samping daratan lega nagara oge pulau-pulau anu dikelilingi ku bangawan-bangawan dikelilingi ku cai-cai laut timimiti pulau nu gede urang ge pulau-pulau Jawa nah pulau Sumatera pulau-pulau lantaran orang meter berkeping-keping ieu teh mentak disebut ge pulau-pulau Sumatera pulau Kalimantan pulau eta keur geledek nah nu laletikna aya pulau Untung Jawa aya pulau Putri laletik ka belah dituna eta terus gede aya pulau tah eta ge kapan baheula mah jadi pulau tanu urang di zarahan teh tadi kulon teh Pulau Cangkir mentak disebut ge pulau kuari mah geus jadi pulau lantaran ngahiji cekolot baheula karuhun urang asal Pulau Cangkir geus ngahiji geus rusak negara geus bukti jasa jaker kula letik maka di teh naik gete ngomong baheula teh ieu mah bakal ngahiji monyong ngahiji engke mah ngahiji sorangan ku ari masyaallah geus cenah tah geus asal geus ngahiji we geus tanda-tanda eta geus bisa disebutkeun kos kitu di samping daratan-daratan pulau-pulau jero laut nyahoeun Gusti Allah luasna laut nyahoeun jerona laut nyahoeun eusi laut nyahoeun aya kakap sabaraha di jero laut nyahoeun jasa aya cumi sabaraha miliar di jero laut aya teri geus teu kahitung sabaraha Allah mah nyahoeun iya kari mata katulah sieun henteu sieun wali mah di mana geja ku Gusti Allah nyahoeun dikajawakeun ku Gusti Allah berarti diurus ku Gusti Allah sieun amat urang hudang ti peuting biasana kan sieun komo aya nu paeh anyar dek tahajudan ya tahajud bener mencan kalau wudu gerebek ih naon teh suga gerebegan deh lain naon beres ngala wudu bari muringkak ke bulu salat Allah gerebek terjadi tak encat datang kabar encat usolli Allah berbek anjing naonnya inget ulah we nu tadi pae aju bae diuk ngana eta ai salat mah sieun ai diuk henteu coba ke kanu borangan ge les sia kos bungkum ngaku sia kos kita salat pasieun Allahu akbar lain pikiran ka Allah pikiran pocong teh jurig teh dan lain sebagainya dipaksakeun ku urang tapi lamun diuk mah bari ngaroko wani rokok set les ngopi biasa ketek-ketek ke mana sia dia atuh salat bae atuh ai diuk mah nang tangan sagala ka jurig ka dia sia ai wani mah ka aing ngaroko deui keluar di dalam jauh naon kudu ai salat Allah gerbek naonnya jelema dan nyana-nyana kene beda tuh coba ge rasakeun ge dia cenah kieu nyahoan borangan heuh aing ge borangan sarua tah eta kos kitu tah jadi lamun dongeng nu borangan mah emang urang ge hayang seuri sorangan nu borangan mah nu sok kukula didongengkeun teh di Garut aya hiji makam galak jasa tah kuntil anakna tah dinya tah lamun liwat ka dinya kuntil anak di samping seuri sok ngababuk lu kuntil anak galak momonon juri galak jasa tah asal liwat ka dinya galak tah hiji mangsa orang pondok pesantren ku ajengan teh hadiran aya Nanang Qasim jeung Toto Ghazali di kampung Salam hadiran geus eueuh nu neuleuh hadiran aya hiji santri nungguan Nanang Qasim kebel asup ka hadapan panggung hees nya mah teh nyahoeun brakayuda Nanang Qasim sagala muammar geus teh nyahoeun bae lah beres hudang-hudang teh nya nama jam 3:04 ye cek geus sepi ye geus sacancan ye barang deuleu jam 3:04 alah aing ieu deuk balik ka Kobong ye sieun eueuh di jalan iwal ti ka kuburan eta tah eta sieun tanyana tah sieun manya aing di dieu bae deui manya teu balik teh tah subuhna pan ngaji lah geus aing mah manya eleh ku jurig cek cenah teh lewat aing ka kuburan geus disiapkeun bae ka dongdong sabadeg ge pokona kunti anak jurig segala naon babuk ku aing mah geus dikieu-kieu bae nya leuleum alah cek cenah teh wani-wani maneh tah beneran pas kuburan aya nini-nini deuk bising lakur jasa atuh pada ini mah ruag reuwig bukna ge ruag reuwig aju sampingan dikadiekeun doang pan kabeneran aju nyana sok mamawa sapu pan kieu kadel aku saya iya kuntilanak di babuk wae nya teh atuh ini ka jalan deuk nyebrang ti kuburan ka arah kuburan teh eta santri liwat joger wae jeung tangkal kadongdong lah burak lumpat nya datang ka Kobong harenggosan si harenggosan mah cek babaturanna mangigun ti anak aing babuk wae leh beres geus dekapi heulaan aing ku kunti anak keur kieu mah cakna aman teu kebal salat subuh beres salat subuh ngaji isuk-isuk aya nini-nini nu dipanggul-panggul deuk dibawa ka rumah sakit nyana keur aya di sisi jalan jeung babaturanna kabeh ditanya ku santri mang ieu sa nini-nini cek cenah teh cek bawa ka mana ka rumah sakit kunaon kitu dibabuk jurig gitu jadi nini-nini ge ku jada pajar dibabuk jurig
cak santri aing juriga tama. Geus bae eta nu borangan teh kos kieu itu tah. Barloon kabeh nu borangan mah geus. Puguh ucing. Allahu akbar tengah peuting. Allahu akbar. Beres jana. Diuk lah maca sholawat. Aya Cina nya. Wah, kajian kuku mah juri ieu mah. Hatena geus kitu bae nu borangan mah. Geus lah juri kajian kuku mah ge. Geus jana. Robahna ge lalaunan katanya bru SD lah daripada aing ada yang mending esek kana teh. Aman geus. Ai isuk-isuk banggi ucing. Eta ucing teh meureunanan kurusak-kurusuk kabeneran asup ka beheungna kantong keresek. Di jero kantongna pan aya amrang-amrangan asa leumpang keresek-keresek, asa leumpang keresek. Oh, cak anu keur penting teh ieu horeng jurigna ieu. Tuh jadi kabobodo ku ucing pan. Ya Allah. Eta borangan eta kos kitu eta. Teu kudu borangan-borangan geus. Udang penting. Gas, ya wudu. Asalanan lah. Geus teu kudu borangan cek ieu ge. Moal aya naon? Allahu akbar. Brek lah, moal aya naon? Eprak aya pocong. Lah lain da mah. Eprak dibukain hehe gitu. Je, pocong beneran. Duh. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Gusti Allah maha uningan nyahueun kana naon nu aya di daratan urang cicing. Kemudian aya setan datang ka urang. Eta teh setan teh ngagerakeun Allah. Urang ngacicing ku Gusti Allah, setan digerakeun ka Gusti Allah, ku Gusti Allah. Jadi naon bae nu datang ka urang teh baik sireu maupun orai atawa jurig sekalipun eta teh ngagerak Allah teh kudu sieun sieun. Mantap ahli Allah mah teh kudu sieun. Begitu datang urang keur cicing ibadahan. Aya setan, aing makhluk Allah, sia makhluk Allah ngan kebenaran aing mah jelema sia mah setan. Neuk naon sia ha? Neuk naon sia ha? Oh, lamun digalakan setan sieun, lamun urang sieun setan seuri ha, sieun ka aing. Dilalaga deui sia ku aing. Mantap geus, urang lamun salat dipenting, siapkeun golok. Yang naon cek pamajikan setan. Pencit ku aing si setan. Oh, setan sia. Cek pamajikan sok aju kos kitu ka haji mah. Lah wa ya'lamu ma fil barri wal bahri nyahoeun Allah sabaraha makhluk nu aya di daratan. Sabaraha jumlahna berbagai makhluk nyahoeun kabeh. Yakinkeun ieu Quran. Nyahoeun nu aya di beunang kitu ngaranna laut. Sabaraha jerona laut, luasna laut, sida laut. Kateri-teri sabaraha miliar, triliun nyahoeun kabeh. Masya Allah. Nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah. 2, katilu. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Tepati-pati ragag hiji daun kecuali Allah nyahoeun kana daun eta. Daun naon nu endek ragag sanggeusna manehanana ragag eta teh diragagkeun ge ku Gusti Allah. Ka mana bakal ragagna eta teh Allah nyahoeun janang Allah ngaragagkeun. Sanggeus ragag sabaraha daun nu ragag dina eta tangkal Allah nyahoeun sesa daun anu nempel keneh Allah nyahoeun. Ya Allah ya Rabbi, deuk kurang kumaha kayakinan ka Gusti Allah. Deuk kurang kumaha tah nu mantap ke tancapkeun, pelakeun ka nyaho Allah di jero dada urang. Bukakeun hate. Ilmu Allah asupkeun ke jero jantung, ke jero golbot. Tak yakin urang. Oh, eueuh nu nyahokan nu gaib kecuali Gusti Allah nu maha gaib. Kahiji, nomor kaduana Allah nyahoeun naon bae nu aya di luhur bumi yakni di daratan. Kadilu Allah nyahoeun kana naon bae nu aya di jero cai, di laut, di bangawan, di mana bae. Obat Allah nyahoeun kana daun nu ragag. Iraha ragagna sanggeusna ragag ka mana ragagna sesa daun anu nempel nyahoeun satungya kabeh kanyahoan ku Gusti Allah. Daun gede, daun leutik, daun panjang, daun leutik lah deui Allah nyahoeun. Masya Allah. Wala habbatin fi zulumatil ardi. Allah nyahoeun kana siki nu aya dina popoek bumi. Artina popoek bumi teh ieu teh majaz. Popoek teh di mana bawatinil ardi. Lantaran di jero bumi teh lantaran nempel jadi poek geus bahasakeun bawatin jero bumi fi zulumat. Jadi eusina jaba jero jaba poek. Lamun bawatin doang mah teu kanyahoan ieu teh cek Gusti Allah teh jero bumi bae buat caang buah teh tapi ku zulumat di samping kejeroanana kanyahoan poek kage luar biasa. Mata kabahasakeunana fi zulumatil ardi. Majaz teh zulumat di mana bawatin. Nyahoan Gusti Allah aya siki kacang di jero bumi. Di lapisan ka hiji, lapisan kedua, lapisan katilu, lapisan kaopat datang ka lapisan katujuh Gusti Allah hafaleun. Nyahoeun Gusti Allah aya siki jagong anu nempel di luhur, anu nonggerak di luhur ka bawah ka cai ka jero.
kabawa terus ka jero teh katela terus lapisan ka hiji ka dua ka tilu ka opat ka lima ka genep ka tujuh Allah nyahoeun sabaraha siki nu aya di jero nyahoeun eueuh hiji siki nu teu kanyahokeun ku Gusti Allah naon bae nu aya di jero bumi ieu hasil-hasil bumi potensi bumi aya minyak di jero bumi urang Allah nyahoeun aya logam di jero bumi urang teh logam perak logam emas logam besi perunggu dan lain sebagainya nyahoeun Gusti Allah teh naon bae nu aya dina popoek tade siki leutik kanyahoan komo nu gede walah batin hiji siki bae kudu kanyahoan komo sagala rupa teu untuk dikanyahokeun nu mantak lamun urang geus bae ieu mah ilmu Allah nempel di awak urang geus moal bisa ka mana lantaran asa dikanyahokeun bae ku Gusti Allah icep urang dikanyahokeun denge urang dikanyahokeun tah ieu irung urang napas urang ieu teh kapan ieu teh oksigen ieu teh hawa ngaranna urang teh didamel ku Gusti Allah tina 4 unsur hiji unsur ardu 2 unsur ma'u 3 unsur nar 4 unsur hawa 4 urang teh nu mantak dirinya lamun kakurangan pangan paeh lantaran unsur bumi berarti eueuh cai paeh jelema mun bener total eueuh cai lantaran di awak urang ngabutuhkeun cai unsur banyu unsur cai awak urang di dieuna katilu matahari sinar lantaran di dalam urang tina unsur nar nomor kaopat unsur hawa hawa urang disekep di jero taneuh hawa paeh urang eta teh keur carita urusan kebiasaan cabalah di luar kebiasaan mah Allah maha segala-galana jelema di jero cai teu paeh jelema di jero taneuh teu paeh kumaha Allah bae seuneu biasana di mana meureum paeh dibuktikeun ku Kangjeng Nabi Ibrahim kerek di jero seuneu malah mah tatangkalan darah di jero seuneu maha suci Allah sama urusanna urusan adat jabalah adat api ketika ku Gusti Allah dikhawarikeun mah dibedah adat atuh Gusti cak Gusti Allah kuni barda wa salaman ala Ibrahim hai seuneu ya naru hai seuneu kuni barda sing tiis maneh ala Ibrahim ka Ibrahim awas ya datang ka haneut bage bahaya sia seuneu boro-boro meuleum haneut teh teu meunang seuneu datang ka dinya ngalenta-belenta atuh biasa bae malah ka asana kos Toshiba bae non Toshiba AC ti segala datang ka kerek di jero seuneu apel jadi anggur jadi jeruk jadi Masya Allah ngarundai-rundai ka Kangjeng Nabi Ibrahim urusan Gusti tam nah iyalah jadi Allah teh apaleun wa ma taskutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil barri wala ratbin naon bae anu baseuh wala yabisin naon bae anu garing illa fi kitabim mubin kecuali aya dina lauhil mahfuz geus aya di lauhil mahfuzna ieu teh nu mantak urang geus kudu ulah samar-samar jeung ulah mang-mang geus aya catetanna di lauhil mahfuz jang naon Gusti Allah make nyatet di lauhil mahfuz atuh ja Gusti Allah nu uninga Gusti Allah anu itu naon anu sakin wal mutarik jang nembongkeun ka malaikat deuleu Gusti ya geus teh kudu laporan ka aing aya naon deuleu ka di lauhil mahfuz kolam datang ka kuring naretet eureun nu nyekelan kolam penah papan borna ge lain carita papan bor budak SD teu ka deuleu cak Kangjeng Nabi tungtungna papan bor teu ka deuleu cak Kangjeng Nabi legana papan bor kakarek datang ka Sidratil Muntaha ge Kangjeng Nabi geus kideug begitu datang ka Lauhil Mahfuz kideug Kangjeng Nabi tah penahna datang ka kuari naretet bae nulisan teu eureun-eureun nu nyekel maha suci Allah malaikat ge kageteun lempang sorangan eta penahna nulisan hiji-hijina makhluk Allah nu aya di alam dunia hirupna rezekina naik pangkatna turun pangkatna paehna dan lain sebagainya tah eta geus aya di Lauhil Mahfuz mantak malaikat neuleuh ka dinya mana ieu Haji Udin bulan hareupa aja tuh mah kurang mana teh Cikupa di deuleu kunyana mana Cikupa ada ke Citra oh malaikat neuleuh bae ka Haji Udin iya sek malaikat Israil mau kemana lu ha saminggu deui teh lelempangan ka Citra jeung sek malaikat hendahan meuli jagong di Citra saminggu deui sia saminggu deui dideukeun bae ka oh malaikat batu diberes segala rupa deuleu kalau maput neuleuh deui ka Haji Udin neuleuh deui ye sapoe deui sia deuleuh deui jamna geus tangtu-tangtukeun moal kurang moal leuwih datang ka waktuna aja ngatok beres dikeun ka Gusti Allah tempat geus di deuleu kabeh ya Allah jadi nu kaliwat kabeh ge mantap ketika aya jelema dicabut nyawa pamajikanna anakna ceurik malaikat gideug
ngan mata gede Quran emang aing salah tan naon sih da teu salah kok sia careurik sih pan sia geus dibere beja ku nabi sia bahwa kullu nafsin za'iqatul maut kabeh ge bakal paeh ja urang teh hirup datang ke ajal ieu datang ke ajal kok sia make ceurik aing salah tan naon ieu di malaikat ge bingung nya na careurik ja teu salah aing nya mesti carekan ku Gusti Allah teu salah sia anu saah berarti turun careurik atuh jadi ceng cerikan ge moal hirup deui kecuali diceng-cerikan hirup deui cek malaikat ja moal paeh mangan sakali doang ye blow on sia mah kunaon ceurik cek malaikat geus sia ge bakal paeh sanu yang cerikan sia teh kabeh nu kaluar tina ilmu Allah subhanahu wa ta'ala lauhil mahfuz geus aya ya Allah wa huwal ladzi yatawaffakum bilail Gusti Allah anu nyarekeun urang Gusti Allah anu ngagenggem roh urang Gusti Allah anu ngaheeskeun urang teh diheeskeun teh ku Gusti Allah roh urang teh roh urang aya dua rupa roh teh aya dua hiji aya ruhul hayat nomor kedua aya ruhul tamyiz lamun keluar ruhul hayat paeh lamun keluar ruhul tamyiz sare ngaran jadi aya dua di awak urang teh sifatanana ketika sare ruhul tamyiz dari keluarkan teng ruhul hayat teh di awak urang engke nyana berkelayangan kapanggih nyana teh jeung nabi ngimpi nu sarena kapanggih jeung Kangjeng Nabi ruhul tamyiz kapanggih jeung wali ngimpi kapanggih jeung wali ruhul tamyiz kapanggih jeung wali kapanggih jeung wali ngimpi jeung Tuan Syekh Abdul Qadir jeung berbagai-bagai Imam Syafi'i dan lain sebagainya kapanggih ruhul tamyiz kapanggih jeung guru-guru urang ngimpi jeung karuhun urang ngimpi kapanggih asli teh ruh urang teh berkelayangan teh kapanggih jeung jurig ngimpi di udag-udag jurig lantaran ruhna di udag-udag ku anjing cia di udag terus begitu anjing eureun aya kunti anak beuki wah ngejat nyalimpet cenah kagang hayang kiih nya teh aya sumur wer ngompol terus itu nyalah wa huwal ladzi yatawaffakum bil lail ruh kami dikaluarkeun ku Gusti Allah nang saha eta lamun ku Allah teu diasupkeun deui mata cek Tuhan Syekh Abdul Qadir teh mah ya niaman layunam anhum hei nu sarare nu teu diantep sare ya muridina la yuradu anhum hei nu ngabalieur nu teu pernah dibalieuran maneh sare teh diantep ku Gusti Allah maneh ngabalieur Allah mah teu ngabalieur ku maneh poho ka Gusti Allah teu kaluar tina ilmu Allah anjeun teh wahai manusia cek Tuhan Syekh Abdul Qadir nah iya Allah wa huwal ladzi yatawaffakum bilail Allah anu nyarekeun urang ngaheeskeun urang dikaluarkeun ruh tamyiz urang nah yaqbidu arwahahum indan naum wa ya'lamu ma jarahtum Gusti Allah nyaho naon ku urang dipigawe ya Allah ya Rabbi urang migawe naon bae nyaho urang macul Allah nyahoeun urang di pabrik Allah nyahoeun urang di pasar Allah nyahoeun urang di kantor Allah nyahoeun pagawean urang teh kakicep-kicep karena pagawean urang Allah nyahoeun majarahtum naon ku urang dipigawe urang ku ari teh keur nyieun kursi Allah nyahoeun urang ku ari teh keur nyieun halu Allah nyahoeun urang keur nyieun mempagan nyecagan sulu Allah nyahoeun naon bae urang diuk Allah nyahoeun urang nangtung Allah nyahoeun urang naon bae nyaho Gusti Allah majarahtum eueuh nu kaluar tina ka nyaho Allah dek kumaha deui atuh urang wa ya'lamu majarahtum bin nahar lamun tadi peuting disarekeun ku Gusti Allah Allah nyahoeun jeung Allah ieu anu nyarekeunna wa ya'lamu majarahtum bin nahar pagawean urang ti beurang galibna deui mah galibna sok pigawean migawe mah banti beurang Allah nyahoeun tah sanggeusna Allah nyahoeun ke urang dicabut nyawa urang ruhul hayat nang Allah melalui malaikat datang ka waktuna geus kitu summa yab'atsukum fihi dihudangkeun deui nu sare heula nu sare dihudangkeun summa yab'atsukum fihi Allah anu nyarekeun urang ngaheeskeun urang kemudian atuh dihudangkeun deui ku Gusti Allah summa yab'atsukum fihi dihudangkeun ku Gusti Allah mun cacak-cacak teh dihudangkeun cara Ashabul Kahfi 300 tahun di jero gua teh hudang-hudang Ashabul Kahfi teh 3 abad di jero sare bae tapi teh kunaon naon teu lapar teu naon biasa hatina kuat bae 300 tahun hees datang ke buukna teh meleuwih panjang tibatan dirina kuku para ranjang deureuh sama buuk jeung kuku mah kumis rongkom kadi janggut segala rupa hirup bulu kelek panjang bulu ieu panjang
Eta teh coba Ashabul Kahfi pan begitu. Muksal minatam li homatun saripun usdun manus kapal atas satun sitmir. Eta barang hudang teh nya hande leje. Begitu sia kitu amat cakena. Sedengkeun rarasaan ngan sakur 3 jam 4 jam sare. Sia sare urang sare ngan 3 jam 4 atuh bupa jang amat. Eta kumis, pugus yage. Emang aing panjang, atuh banyak gerak rongkom kabeh. Teu ji. Ke urang teu kaharti cenah ieu. Sare asa sakedeung tapi pan gedinganan ieu bangki karari amatnya jeung aya rasa lapar. 300 tahun disarekeun Gusti Allah. Ih kira Ashabul Kahfi urang dongeng Ashabul Kahfi bakal aya khusus surat Kahfi. Ya Allah ya Rabbi pameyasan ke bakal. Asana nu kolot momal kaburu. Aduh cek nu kolot teh aing minta panjang umur. Dipenta ge pendek mah pendek mah. Tetep bae. Tah ieu kabeh kaluan tidak kaya Gusti Allah. Masyaallah. Dihudangkeun deui ku Gusti Allah. Hirup deui. Tina sare hudang. Ieu teh maksudna dek dihudangkeun teh kumaha? Liuqbo ajalum musamma. Dek dicumponan ajal anu geus ditangtukeun lantaran urang teh kapan dibere ajal. Aya nu datang ka 20, aya nu 30, aya nu 40, aya nu 50, aya nu 60 tahun. Tah ieu teh meme datang ka ajal mah hees hudang diheeskeun ku Gusti Allah, dihudangkeun ku Gusti Allah, diheeskeun ku Gusti Allah, dihudangkeun ku Gusti Allah. Meme datang ka ajal, kitu bae. Summa yuqbo liuqbo ajalun musamma, jang nyumponan ajal anu geus ditangtukeun. Beres eta karak dicabut ruhul hayat. Pae beneran geus datang ka ajal. Lamun geus datang ka ajal ulah-ulah urang nu teu boga obat, nu boga apotik modar bae. Mun geus datang ka ajal ulah-ulah urang nu teu bisa nyuntik dokter, pae. Geus datang ka ajal mah nu boga rumah sakit tage modal. Ulah ku sebab jara boga rumah sakit dokterna loba, obatna loba moal pae. Is dead bae. Pae. Di, ulah percaya ke dokter, ulah percaya ke obat, tambah sakadar syariat. Ngeuk, mangga, henteu masalah. Da pae mah lain ku sebab teu tertangani, lain ku sebab teu kaburu dahar, lain ku sebab ieu teh penyakitna lain ajal bae. Aduh cenah ieu mah penyakit asana moal kebal deui. Asana eta mah sakadar adat doang, jangan sehat ge modar. Aya jelema keur ngajulan kalapa kira kata golepak pae. Pan ngajulan kalapa eta pan beureun sehat. Sehat anakna ngajulan kalapa, bapana mah anu muriang, encan modal. Lamun bisa diojol ku urang dimusyawarahkeun jeung malaikat Israil, maning bapana heula. Maning bapana teu bisa dimusyawarahkeun, cak malaikat ieu mah geus dileungkeun di lauhil mahfuz atuh ajalna eta geus datang ka dieu. Anu incuna ti heula bapa kolotna encan modar-modar. Incuna ti heula. Bapa kolotna kirim basa, duh ceng mun kitu mah atuh aki heula, cenah ti heula. Emang kunaon kieu lah, kreditan teu kabayar. Aceng ulawak. Aya hayang pae kos kitu tah mah. Nah iya nya jadi ku Gusti Allah diheskeun, dihudangkeun. Berang peuting hes, berang hudang. Liuqbo ajalum musam. Datang ke ajalna. Pae. Geus teu bisa didorong ku obat, teu bisa diurut-urut geus pae mah pae geus. Pae. Lamun bisa make obat Soeharto embungeun pae. Mun bisa ku suntikan Soeharto disuntik deui. Atawa aya hiji pulo mun datang ka dinya moal pae. Kajeun teuing diojol ku Soeharto. Nya nama aja sugih ieu, jual kabeh jang meuli pulau eta kabeh ulah modal. Jang modal bae. Soeharto bae nu sugih modal atuh komo sia RT. Geus paehna ge paehna deui atuh tah mah geus. Paeh bae kabehan ge. Geus paeh apa selesai urusan teu. Paeh teh lain berarti selesai urusan lamun paeh selesai urusan mah ngeunaheun. Tapi kapan ieu teh summa ilaihi marji'ukum? Ka Gusti Allah hungkul urang babalik. Sanggeus babalik lain sekadar babalik. Summa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah bakal ngabeja-bejakeun kana naon nu ku urang dipigawe. Ya Allah ya Rabbi. Neuk ngahela kumaha lantaran aya 2 malaikat raqib atid ku hari pencatat amal-amal urang. Belah dieu malaikat raqib nyatatan anu baragus, belah dieu malaikat atid nyatatan nu garoreng. Eta mah sakadar dokumen hungkul tampak kitu ge Allah geus maha uningan. Tama besi urang ngahelak. Ye, pan Gusti jasa henteu kitu. Raqib sini. Ada apa, Bos? Yang nerima Raqib tukang karung. Gusti Allah lagu. Naon Gusti? Ya, ngahelak coba bukuna. Bekeun tah ieu. Tanggal sakitu, poe sakitu, sia sakitu tah eta paneta tah. Nu atid tah ieu tah. Bae minggu sia batur mangaraji pan sia maka puncak tah aya tah tulisanna. Sia tah. Mawa jablay tah aya tah. Menang di Citra aya paneta tah. Sial. Deuk ngahelak kumaha urang.
aya tulisanana Gusti Allah nu agung geus teh jang dokumen. Nah ieu ilmu Gusti Allah teh lamun ditancepkeun ku ari ka jero hate urang, kicep dikanyahokeun, denge dikanyahokeun, lempang urang dikanyahokeun, nu aya di daratan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah, nu aya di lautan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah, disarekeun ku Gusti Allah, boro-boro ti penting keur ngaji ge nundutan nang Allah. Teu masalah, no problem. Teu masalah eta hiji kanikmatan antepkeun. Ulah sok diganggu-ganggu. Nang Allah sebateu nuduk. Hiji atupan Kangjeng Nabi teh Kangjeng Nabi mantas perang Kangjeng Nabi terus berangkat balik cenah balik kieu bae Kangjeng Nabi di onta teh atas nundutan Kangjeng Nabi nundutan ngageser ka dieu dibenerkeun ku sahabat ku Abi Hurairah dilempengkeun Kangjeng Nabi lempeng deui tapi teu inget Kangjeng Nabi nundutan ku capek-capekna nundutan deui Kangjeng Nabi ngageser ku sahabat dikeukeun deui katilu kali Kangjeng Nabi hudang aduh cek Kangjeng Nabi teu kuat urang mending eureun bae mangga Gusti liren bae mah urang leleson heula cek Kangjeng Nabi leleson teh cek urang Bandung cek urang di mah nyaho eta leleson sih teh nyaho lah pokona leleson bae heulanan lah istirahat teh langsung ngampar Kangjeng Nabi teu lila kieu ngan bebeja heula wahai para sahabat lantaran ieu waktu geus jam 2:30 jam 3 ieu kana subuh saeutik deui ieu mah kieu bae salah saurang memperhatikan besi ke waktu subuh kula hudangkeun geus bebeja lain dirarasat sope tas mangga cek sahabat teh mangga sahabat siapa kutak kiting bae nya mah oh sare Kangjeng Nabi bener-bener sare kulem Kangjeng Nabi saya lelap anu luar biasa nu nungguan teh apan kuduna mah gujag-gijignya na ge sarua diuk barang diuk heula repes atuh ulah-ulah kurang ku kiai ulah-ulah ku bos ku Kangjeng Nabi ge wehes bae menang sae tah eta Allah ya Allah anu diberatkeun sing ade lantaran ieu waktu geus 2:30 atau jam 3 ieu mah kebeli subuh beusi kaberangan aya ulah nu aya kudu ulah aya nu sare kulang ke hudangkeun mangga cek sahabat teh gua jasa mangga nyana gujag-gijig bae geus disiap-siapkeun da wadah cai sagala naon beusi jang wudu engke hudang wudu geus disiap-siapkeun tak ku sahabat di antarana Abu Hurairah dah nyanana diuk doang nyana ge pan sarua capek diuk nyala der PS KBH terus datang ke jam 4, jam 4:30, jam 5, terus datang ke jam genep, jam 7, jam 8, jam 9 geus nyorot panon poe karak hudang pangheulana hudang Kangjeng Nabi begitu hudang geus kasorot zuhur Kangjeng Nabi tonggong Kangjeng Nabi geus kasorot geus beurang cek Kangjeng Nabi teh aduh henteu subuh ye dina waktuna Kangjeng Nabi ngahudangkeun malah nu tadi dititah teh ya dihudangkeun aya hudang barang hudang kaget jara bulan ieu jam sabaraha ulah ka jam sabaraha hudang heula hampura teh ulah ka hampuran hudang heula kabeh hudang isina nya kurang kireum geus diberatkeun titah nungguan hees kabeh sarua hees kabeh cek Kangjeng Nabi hees ieu meunang Gusti Allah hudang meunang Gusti Allah nanya sahabat Gusti aya teh salat urang tinggalin kumaha nang Gusti Allah mah teu doraka nu mantap urang ciku pangeunahkeun wae ge ke subuh-subuh teh doraka ieu eta aya catatan anu ti Kangjeng Nabi ya hees nang Gusti Allah nah ieu tadi tah cek Gusti Allah wa huwal ladzi yatawaffakum billail pan Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuting ai hudangna ai eueuh nu ngahudangkeun hees atuh suara sapeker di masjid kaceuli urang kaceuli geus malah make beker sagala supaya ngiringi HP dipasang remote na HP mati tot beker kring nu adzan ge Allahu akbar dasar disimputan ku jurig ulah hudang cek jurig ditiup udah jam 8 aja ini keluar izin pan karena lagi kiai pan aya ka izin ustad biasanya ngarupa kos tuh geus ngaca sorban biasa dia kopi cek majikan geus salat kancan ya ieu cek majikan bingung kaji geus salat kancan ya ieu jarang rasana nyencan itu tadi kaji emang geus salat jamaah tenangnya enggak geus tenang teh kirim-kirim asalna tadi pansare teu kuat tadi batas salat wigidan deui blek deui bahes lah geus tenang teh ka pamajikan nyieun keyakinan ka pamajikan oh meureunnya gitu
Jadi langsung tas subuh teh aja puyeng lah geus teu wiridan deui geus kajen diserahkeun mereka budak langsung ke kamar blek deui. Cak pamajikan nya asana ti tadi. Gitu kan pun bener kan? Nah, ieu Gusti Kangjeng Rasul ya sarua waya kaberangan mah kaberangan bae. Mentak sahabat daros aya eta salat subuh kumaha ya Rasulullah? Di mana orang sare kemudian orang teu udang teu dosa saeutik ketika can. Tinggal kadiekeun mana widoah. Mana tempat wudu kadia? Wudu Kangjeng Nabi. Aya wudu kabehan, beres wudu kabehan. Ieu urang mah salat tahun subuh. Niatna kumaha qodho. Tah, bejakeun ta ka Muhammadiyah nu eueuh qodho, bejakeun ka Persis nu eueuh qodho. Muhammadiyah jeung Persis mah cenah eueuh qodhoan mah nya eueuh qodho. Loh, jeung Gusti Allah mah lain cara manusia ya ka jelema, kudu dibayar hutang ka Gusti Allah mah teu kudu. Soekeun sungutna. Bawa ka dieu tah angsongkeun kitab Muslimna tah Sahih Muslim. Tah bejakeun aya tah. Jelas teh dina Sahih Muslim aya. Salat Kanjeng Nabi, upacara heula ka para sahabat. Di mana urang sare aju kaberangan teu dosa ngan urang qodona nu baling bagus segera. Nah ieu niatna sholli pada subhi rakaataini qodaan. Urang cikup mah geus kudu bejaan teh mah geus paranti. Geus biasa teh mah qodaan mah mun adaan anehnya mah. Justru qodaan geus biasa. Qodaan. Jadi aya qodaan tuh aya. Entak datanglah ka kuari geus seluruh mazhab. Imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Imam Maliki kabeh make qodho di mana urang tinggalin salat qodho tinggalin dina waktuna. Ko Muhammadiyah mah henteu, ko Persis mah henteu. Dia aneh atuh make mazhab saha? Mun teu make mazhab atuh deui kamanakeun eta hadis eta. Ja aya dina Sahih Muslim qodho Kanjeng Nabi. Allahu Akbar qodho bae biasa. Make Allahumma hdini make biasa. Allahumma hdina fi man hadayt. Urang lamun berang di dieu urang mah. Isin saya anak. Kebetulan urang salat di kamar ge Allahumma hdini fi man aya anak. Sakana qodduha make kula. Mantak aya anak handapkeun. Allahumma hdini fi man hadayt wa afini man afait apa naik. Sakana kon Allahumma hdini teu naik. Naekeun urang. Pan duha si make Allahumma hdini. Ah, ulah ngomong sia. Ya Karim, nah iya lamun ilmu Allah ditancepkeun ka jero hati urang sakumaha tadi eueuh nu kaluar tina ilmu Allah ditapakuran kurang ilmu Allah teh ya. Langit salangit jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah, bumi sabumi luhurna jeung di jero bumi kanyahoan ku Gusti Allah, di laut jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah, beurang jeung peuting kanyahoan ku Gusti Allah. Aduh teh kanyahoan boro-boro nu gede kacang hiji bae kanyahoan komo ratusan ribu jutaan mah tuma jadi kanyahoan ku Gusti Allah. Atuh di antara makhluk Allah nu kanyahoan aing mulai lang isin ka Gusti Allah. Deuk naon bae kanyahoan ku Gusti Allah, deuk naon bae kanyahoan ku Gusti Allah, beurang peuting kanyahoan. Nah mulai tidinya teh mabok ilmu Allah sakar ngaranna geus kukumaha ge isin jasa geus ngiring-iringan kukumaha ge isin bae deuk babarengan isin bae sorangan isin ka Gusti Allah jadi kajahokeun beusi salah beuki mantep fana fana ngaranna dina ilmu Allah. Jadi nyana teh asa di lautan ilmu Allah. Urang lamun di lautan di laut asup ka jero cai di laut ye luhur cai handap cai ka mana aya cai urang ge kuari mah ayana di lautan ilmu Allah ka hareup ilmu Allah ka tukang ilmu ka gigir ilmu Allah ka luhur ilmu Allah kabeh urang aya di lautan ilmu Allah wali ngaranna. Nu mantak daek nonton TV so teh keur poho tina ilmu Allah. Nalika inget tapi terus bae berarti nyana teh maksiat didelekeun ku Allah bae berani. Nek kumaha coba? Nek berani. Nah eta teh lamun geus berani maksiat didelekeun ku Allah mun poho berarti poho ka Allah goplah. Nah dina ilmu thariqah mah goplah ka Allah teh dosa gede. Goplah teh dosa gede. Dina ilmu thariqah mah goplah ka Allah teh ieu teh dosa. Urang mah pan urang mah ieu urang mah ngan sakadar awak mun mabok kabair, zina kabair, maling kabair. Goplah ka Allah mah henteu kabair lantaran urang mah makom syariat. Ketika geus aya dina makom hakikat goplah teh kabair. Masya Allah ieu teh ayana dina naon? Dina nafsul ammaratu bisu. Di ayana ti handap ka luhur nafsul ammaratu bisu latifatun nafas ngaranna al bukhlu al hirsu al hasad al jahlu al kibru al goplah al godob ka eta. Nah iyalah be kabeh lamun urang ku goplah be kalian urang turun. Ulah aya goplahan ka Gusti Allah keur nangtung keur diuk keur kumaha bae. Iya urang keur ngobrol bisa dua dimensi. Waliullah mah sungut keur diaritakeun syariat batin ka Gusti Allah boga rasa ngomong nang ti Gusti Allah kicep nang ti Gusti Allah pan bisa kitu moal bisa lamun encan ngalakonan dina ilmu eta engke bisa 3 dimensi mentek disebutna ge aya indra keenam 5 indra urang dibalik eta aya indra keenam di tangan kuku mah ge moal bisa tah mah eta mah fadl Allah subhanahu
wa ta'ala tinggal urang ibadah ka Gusti Allah. Mun urang geus aya dina lautan ilmu Allah ibadah ngeunaheun jasa dek jam sabaraha bae di mana bae teu kudu di masjid teu kudu di mushola teu kudu di majelis taklim ibadah teh nikmat bae ka Gusti Allah. Urang mah aya salat di masjid mun teu ka masjid teu salat aya ka mushola karak berjamaah di imaman teu salat-salat acan lah cenah teu kaburu. Ieu Allah emang aya di mushola emang Allah ada di masjid. Allah mah ilmu Allah tadi mana-mana. Asal ilmu Allah sifat atau sifat mah berarti mual pecat tina zat. Layan fakwani zat. Nah, lantaran sifat mah makoma bigairihi. Lamun zat makoma binafsi. Manya aya sifat pisah tina zat tak moal aya. Kan mantak urang geus datang kana ilmu Allah ngeunaheun Allahu akbar. Nikmat zikir geus ngeunaheun. Geus aya dina ilmu Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kong aya cau mana? Blon sama zikir kos gitu mah. Nah, jika jawabkan ku Allah, urang lamun dek ngaji teu karena Allah isin ka Gusti Allah. Urang dek silaturahmi ngariung, urang butuh berkat deui pan Allah nyahoon mah nya dek ibadah ieu butuh berkat Allah nyahoon. Isin. Mimiti isin al haya'u minal iman. Isin naik jadi wali Allah. Cukup tina ilmu Allah jang naikeun derajat urang. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sinar ma'rifat ku Gusti Allah sehingga urang mengenal ka Gusti Allah khususna tina ilmu Allah nu ieu, umumna tina ilmu-ilmu Allah nu lainna, tina sifat-sifat Allah nu lainna sehingga urang boga rasa deukeut ka Gusti Allah aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala bi barakati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu